Keur naon, Bi? Tuh keur ngahuleng we Ceu Utiu. Boga gula teu, Bi? Ieu teh abi mah ek nyamel meuni euweuh gula segede huntu hayam-hayam acan di imah teh aing mah. Nyasat atuh Ceu Utiu na ti mana da teu boga gula. Ah, atuh baru mah aing ek menta. Kapan teu naher ibi ge hararese anu hayang gula hararese. Ni kacida hirup teh Ibi meuni balangsak-balangsak teuing teu boga gula-gula acan ari Ibi. Atuh mun sarua jeung Ceu Utiu ari kitu mah. Puguh ari abi mah da teu meulian tanggal kawung, ari Ibi mah apan boga tanggal kawung geuningan. Nah kumaha eta teh atuh menang jadi teu boga gula kitu? Heuh da meureun can waktuna disadap atuh Ceu Utiu. Paling ge euweuhan ah Ibi mah tara mere gula meureun ka tatangga jadi disaatkeun ku Gusti Allah teh etana kawungna. Ah Ceu Utiu mah kalah sok nu lain-lain anehna teh aing mah. Atuh biasa we nyarita mah Ceu Utiu ai teu dibere mah da sirik euweuh. Ni kacidanya Ibi teh meuni teu boga saeutik-eutik acan nya. Heuh nyasat. Ih aing meuni kacida ih boga tatangga teh nu leuheung daralangsa kabeh. Dina boga anak ge da teh yang cebrik mere aing.